Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping dina Pangajaran Bahasa Sunda SMA Hiji Ciparai. Sate acana Bapak bade ngaturkeun nuhun kanu parantos ngasubscribe video video channel Bapak di YouTube Bapaknya. Nu kamari alhamdulillah aya antusiasna geuning. Dinten Bapak gereueus nya. Laras pami Bapak pami hidup nge-subscribe teh update-update video Bapak insya Allah bakal ketinggal gitunya atak saya nama di subscribe gitu. Jadi tiap laungan tiap nawan insya Allah Bapak bade pami ay laungan anu ngupdate video insya Allah Bapak bade ngupdate videonya. Nah ini laungan kedua Bapak update video deh. Nah orang lajeng karena materi minggon kamari orang diajar ngenaan biantara nya orang bahasa kedik. Nah iya nu kamari ya teras tah biantara di ngawitan wangenan terus struktur biantara nya aya eus bubuka si panutup sareng metode biantara nambah dua sub bab nya tah subbab nu katilu nyaeta udagan biantara. Ya, orang jelaskan ayo nanya. Udagan biantara lamun dina bahasa Indonesia jadi tujuan biantara atau pidato. Tujuan pidato atau biantara teh dikelompokkan jadi lima. Lima kelompok nyata simpatif, informatif, persuasif, instruktif, sareng rekreatif. Lima ngarah babari diinget nya urang singkat wae jadi sipir tah mana kan tah sipir nya jadi diinget-inget babari sipir pilih ayang ke aya tes atau kuis ngenaan udagan biantara inget-inget ya sipir. Nah, orang bahas jadi anu kahiji simpatif eusina ngaharepkeun rasa simpati ti paniten. Tujuan biantara iya biasana sok contoh ya seperti aya contoh aya bencana alam ya aya bencana alam di hiji tempat terus orang hayang ngumpulkan donasi bantuan diayakeun hiji acara tah dina acara eta teh pasti aya nu biantara tah udagan manena biantara nyata bikin simpati nya ngaharapkan rasa simpati ti paniten dijelaskan ku manena teh yang korbana teh siga kia terus keruksakana siga kia duit anu lengit na siga kia jeng sajabana matak ke paniten pas ngadanguna ah nya geningan karunya nya ah orang donasi we tuh eta namina udagan biantara simpati. Anu kaduana informatif ya eusina mere informasi ka paniten. Contoh biantara anu ngan mere informasi ka paniten teh contoh dina ceramah. Ya, ceramah. Tos tangtos lamun ceramah mah informasi anu ditepikeun oge tentang keagamaan. Tah. Contoh ustad ceramah teh mere informasi ngeunaan naon wae hal ngeunaan agama nya urang teh dos contoh informasi ngeunaan dosa jeung sajabana tah eta contoh udagan biantara mere informasi. Anu katilu persuasif nyaeta udagan biantara pikeun ngajakan atawa mengaruhan ka paniten. Contoh dina persuasif biasana aya dina biantara kampanye. Biantara kampanye biasana eusina ngeunaan ngajakan supaya milih si ieu atau mangaruhan nu manehna mimitina milih nomor hiji jadi nomor 2 jeung sajabana nomor 2 atau jadi nomor hiji jeung sajabana eta persuasif. Contohna siga kamari lah hidap atau kantos lah hidap milih ketua OSIS. Tah sata acana kan ketua OSIS dipiwarang ka payun, piwarang pidato nya.
ngajelaskeun ngeunaan visi misina manehna. Sangkan orang pas ngadengekeunana, oh nya orang kudu milih ieu, tah berarti orang teh geus kapengaruhan persuasi. Nu kaopatna instruktif, eusina mere parentah ka paniten. Naha bisa mere parentah? Contoh siga kieu, urang tiap Senin upacara nya. Tah tiap Senin upacara, dina upacara aya amanat, amanat pembina upacara. Biasana dina amanat pembina upacara eusina teh ngeunaan instruktif wae. Contoh aya kepala sekolah nuju biantara di Payun. Yeuh barudak, kudu dijaga kebersihan teh, nya kudu bararasih sakola teh. Ngarah urang ngeunaheun diajarna. Tuh kan, berarti eta mere parentah ka paniten teh. Nu terakhir, rekreatif, eusina mere hiburan ka paniten. Nya, tah berarti imah ngan saukur saukur hiburan. Soalna aya nu sapertos kieu. Nah buat rekreatif biantara bisa rekreatif. Contoh ayeuna geus jamana stand up komedi. Sarasna para ahli teu acara ngagolongkeun stand up komedi kana pidato. Tapi nya lamun urang pidato henteu make namina teh unsur humorna nya. Kadang pesan-pesan anu dibawa ku urang teh teu kadugikeun. Ah, da pidato nang kitu-kitu keneh tunduh we urang teh sare we nya ngadengekeun teh. Tapi lamun urang ayeuna pidatona di nan tambahan ku unsur humor nya, jadi rekreatif, jadi hiburan keur urang, insyaallah pesan-pesan anu terselubung dina hiburan eta, terselubung dina nan humor eta dugi ka paniten. Matak we aya udagan biantara rekreatif. Meskipun stand up komedi nya teu acan aya nu ngagolongkeun kana pidato, tapi saeutikna deket-deket kana stand up komedi. Pernah lah nya lamun urang ningali entah ngadangu anu nuju pidato di Payun, nuju biantara di Payun atau sambutan di Payun, urang jadi seserian gitu. Tah, saeutikna aya udagan biantara rekreatif dina eusi biantara manehna teh. Ya, eta udagan biantara, ingat-ingat aya 5, sipir, simpatif, informatif, persuatif, persuasif, instruktif, jeung rekreatif. Slide salajengna ya aya gaya biantara. Sarasna ieu nyambung sareng nu tadi, tujuanna naon, gayana kudu naon, tah kitu ya. Tadi tujuan biantarana teh hayang naon, gayana kudu naon, disaluyukeun jeung tujuanana gayana. Contoh ieu lagam religius. Lagam religius atawa lagam atawa gaya agamis nuduhkeun gaya biantara anu eusina ngeunaan kaagamaan, upamana dina kagiatan ceramah, khutbah jeung pengajian. Tu kan Bapak tadi terus nyabit-nyabit ngeunaan informatif. Ya, hampir sami jeung jadi berarti gayana gaya lagam religius. Ceramah dina informatif. Terus nu kaduana, lagam agiator. Lagam biantara anu ditepikeun kalawan agresif jeung politis, biasana dina kampanye atawa kagiatan anu udagan keur mangaruhan batur. Tau. Tadi ku Bapak terus disabit-sabit ngeunaan persuasif nya. Ngajak atawa mangaruhan batur, tah lagamna lagam agiator. Soalna pas jeung kampanye mah agresif jeung politisnya. Agresif teh bisa jadi gugurwokan atawa nan urang teh tepi ka nan jadi pangaruhan ya, mangaruhan keur urang teh. Lagam agiator eta. Lagam konversasi. Gaya biantara anu ditepikeun kalayan antare, eces, jentre, tur ngentep seureuh, biasana dilaksanakeun dina kagiatan-kagiatan rapat atau seminar. Tah, lagam konversasi mah biasana geus aya tatahar heula. Contoh, kan ieu kagiatan rapat, moal mungkin aya rapat lamun teu aya hal anu kudu dibahas.
pasti we aya hal anu kudu dibahas. Tah eta teh berarti tatar heula hal naon anu kudu dibahas dina rapat teh ditatahar heula. Mantak we di dia disebut antare eces jentre tur ngentep seureuhna. Bisa jadi lagam konversasi nyambung jeung lagam informatif. Da dina rapat oge biasana sok aya informasi-informasi atau dina seminar oge sok aya informasi-informasi nu dina biantara teh. Nuka opatna lagam didaktik. Nyaeta gaya biantara anu eusina ngabejaan, ngajar atawa ngalatih biasana biantara anu ditepikeun ku saluhureun kasahandapeun atawa guru ka murid. Nah, ieu mah berarti lagam mere pangajaran. Tah siga bapa kieu nyarita ayeuna di dina video ngangge lagam didaktik we. Guru ka murid. Jadi eusina teh ngabejaan, ngajar atawa ngalatih. Lagam didaktik. Anu ka lima na, lagam sentimental. Sentimen. Eusina ngajen atawa meunteun kana kaunggulan atau kahengkeran hiji hal. Bisa oge eusina teh ngeunaan kabungah atawa kasedih. Contohna biantara hajatan atawa kapapatenan. Ya. Contoh kieu dina hiji hajat aya nu nikahkeun kan hidup pastilah kantos badannya nganter atawa hajat nu nikahan pasti aya nu kapayun biantara dihareup teh nyata sok disebut serentampi. Tah serentampi teh eta teh gaya biantara sentimental hajatan. Lamun hajatan berarti ngeunaan kabungah. Ya. Biasana kitu komo anu serentampina lucu mahnya itu sok aya serian urang teh. Atawa kapapatenan, tah lamun kapapaten mah biasana lamun urang nganter anu maot, nganter anu neun ngantunkeun ya. Saatos dikurab teh sok aya nu biantara pidato nyarita gitu ya. Apunten bilih salami anjeuna nan jumeneng gitu nya aya kasalahan sareng jeung naon loe lah ya. Sok dijelaskeun kumaranehna teh. Tah terakhir lagam teater gaya biantara kalayan make pasemon jeung lentong anu diluyukeun kana eusi biantara. Biasana digunakan ku artis atau aktor dina kegiatan pagelaran drama. Nah dina drama aya biantara aya salah senama aya nu anu nyarita ngan sorangan dina teater kan aya. Tah eta disebut lagam teater teh. Ya eta gaya-gaya biantara aya genep. Salajengna Padika nyusun biantara. Padika teh aturan. Jadi aturan-aturan nyusun biantara teh naon wae. Bola iya, katutup. Ya, orang kieu waktunya. Tah. Anu kahiji, padika nyusun biantara teh jejerna aktual. Nyata jejer atawa tema anu kudu luyu jeung situasi sarta kondisi anu kiwari. Keur rame padung dengken ulah medar perkara anu geus bari atawa jejer anu eta-eta keneh. Jadi lamun maksudna aktual teh anu kaayeunakeun. Jadi aya berita naon ya nu rame, tah dijadikeun biantara. Biasana jejerna aktual. Ulah hal-hal anu geus kalewat, geus lama, geus leula. Tah eta jejerna aktual. Terus rangkaina waweg. Jen rangkai tulisan dumasar kana struktur biantara anu ngawengku bubuka eusi jeung panutup. Tuluy eta struktur teh karingesian sing taliti sangkan rangkaina waweg. Jadi tadi geus minggu kamari terus dijelaskeun ku bapa yen eusi dina biantara teh aya bubuka eusi jeung panutup. Tah ngarah urang enakeun dina biantarana
kudu aya eta teh. Meskipun emang hiji dua mah leungit teu nanaon, tapi saenteuna lengkap leuwih leuwih sae. Bubukana aya, eusina aya jeung panutupna. Ngarah dina biantarana oge enakeun. Tuh. Rangkaina wewengkon. Nu katiluna eusina mundel, mundel. Ya. Hatina eusi biantara teh rea mangpaatna jeung pulungeunana pikeun anu ngadengekeun teu padu ukur nyieun atawa nyontok teks biantara anu geus aya. Jadi eusina mundel teh ya. Si eusi biantara teh loba informasi anu kaurangna teh oh nya ternyata kitu. Oh nya ternyata kitu. Tah. Jadi biantara manehna teh aya kitu nyerap ka urang teh. Ya, aya informasi anu anyar keur urang terus jadikeun pengetahuan keur urang. Eusina mundel. Tah terus kaopat bahasana hade. Biantara teh kudu matak ngirut sabab patali jeung seni nyarita. Kukituna basa anu digunakeun nangge kudu benghar tur mamanis ku mamanis basa. Bisa dieuyeuban ku sisindiran, babasan jeung paribasa jeung rea-rea deui. Ha, pernah kan lamun urang ngadangukeun biantara sok aya sindiran, sok aya babasan jeung paribasa. Contoh. Di samping teu disalempak ka kuping tapi teu kompak. Weus. Aya wae teh kadang-kadang mah nya dina biantara teh. Lamun assalamualaikumna teu dijawab. Di samping teu disalempak tiris. Ya, eta babasan jeung paribasa atau basana kudu hade lah. Pokona mah eusina teh kudu sae nya. Terus nuka tayu terakhir nepikeun biantara. Nepikeun biantara aya genep unsur nyata nuka hiji. Jadi lamun kieu maksudna nepikeun biantara teh hal-hal naon wae anu kudu diperhatikeun dina biantara. Nepikeun biantara anu kahiji sora, nuka duana lantong, nuka tiluna wirahma, nuka opatna nada, nuka limana pasemon, nuka genepna pasang peta. Salasna ieu tos didugikeun ku bapak, lamun masih kene ingatnya dina ngadongeng, dina tahun kamari ngadongeng, atos pisan didugikeun ku bapak. Hampir sami deh sadayana teh, ya, da kitu-kitu kene. Kusabab ngadongeng sareng biantara mah nyaeta seni nyarita. Jadi nyarita teh kos kumaha nu sae, tah ieu aya genep unsur. Ya, urang bahas we. Nu kahiji sora. Sangkan biantara kadengi kubalarea, sora teh kudu bedas jeung tatag pentes jeung henteu loba ngarandeg dina nyaritana. Ya, aya sora. Ah, biasana kamari tos disebutkeun. Nu kumaha nu bedas teh, nu kumaha nu tatag teh. Ya, jelas kadengena bedas. Lamun bapa nyarita di hadapan kelas, minimal kadugi ka pengker. Nah, minimal kadugi ka pengker, lamun jelas ka pengker atau sakitu. Ulah dugi ka kieu bapak hoyong nan jelas pisan ka pengker kadangu pisan jelas nu hareup jadi teu jadi aneh kadanguna kusabab gorowokan bapak. Tak eta ulah dugi ka kitu. Ya. Terus bentes jeung teu loba ngarandeg dina nyarita tah. Nu loba sok lamun biantar sok kieu. Tak eta teh lamun tiasa mah minimalisir tong dugi ka seueur nu kituna. Lentong. Lentong teh intonasi. Sakumaha ilaharna urang Sunda matak lentong nage Sunda ulah nepi ka biantara make lentong Indonesia. Jadi lamun urang lentong Sundanya kitu we lemas lembut kitunya. Ulah dugi ka ayeuna make contoh urang-urang Sunda ya. Da beda lah lantong urang Sunda contoh jeung urang Medan. Wah anu keras pisan. Anu gurowokan biantarana teh. Namun urang-urang Sunda nya make lentong eta, insyaallah pesan nama meskipun urang teu kudu gurowokan, lamun urang hade dina biantarana pesan nama dugi. Gitu.
Terus nu katiluna Wirahma. Wirahmana teh ancak gancangna tarik halona nyarita. Ulah rusuh teuing jeung ulah ngajayai teuing. Jadi laun gancang na nyarita, terus tarik jeung laun na nyarita, halon teh hak laun. Ulah rusuh teuing jeung ulah ngajayai teuing jeung ulah lila teuing gitu nya. Contoh lamun aya kieu urang ge lamun ngadangukeun biantara anu ngajayai lila teh. Biantara maca komonya, dia memaca jaba lila, wah tentu hese we nya. Beki we tunduh urang ngadangukeun teh. Tak ulah rugi ka kitu. Wirahma teh kudu sae. Nu mana urang kudu digancangkeun, nu mana urang kudu diancakeun. Atawa urang contoh ulang kudu ditarikkeun, dilaunkeun eta dina wirahma ajana. Nu kaopat nada. Nada patali jeung rasa eusi biantara. Upamana bae pika sedihan atau pika bungahan kudu saluyo dina nepikeunana. Contoh lamun jadi lamun ayeuna tadi disebutkan yang aya biantara hajatan. Da mah mungkin urang biantara hajatan nadana nya lagamna lagam anu pika sedihan kawas nu kapapatenan atau nu aya nu maot. Da moal pasti we kudu gembira. Atau dibalikeun anu maot nya biantarana hajatan. Oh. Dicarekan atau keteh ku keluarga anu maot na teh nya kalah seserian ieu mah lain kalah bela sungkawa cenah. Tanada. Nu kaopat nu kalima pasemon. Nya pasemon tah. Yeuna ge bentukna ge berarti ekspresi anu kagambar teh kudu luyu jeung ditepikeunana nya. Tuh tan tadi upana bae biantar hajatan manya ekspresina sedih. Namanya ayeuna biantaran hajatan nu kudu senang-senang tapi sedih ekspresina. Berarti nu biantarana berarti mantana berarti. Hajat nikahkeun nu biantara mantana, mantakna ekspresina sedih. Nu kagenep pasang peta. Gerak atawa efektif gerak anu gerak awak gerak awak anu efektif teka leleuwihi biasana pasang peta nuturkeun wirahma jeung nada biantara. Nah contoh bapak ini nerangkeun tuh ya mana ta sok aya we gerak-gerak leungeun teh padahal eta teh teu dihaja gitu nya tapi geus spontan we gerakan teh. Tah dina biantara oge sok aya nu kitu gerak si leungeun teh digerakkeun anu ulah kaleuwihi ulah tepikeun ka ena urang kudu gerak tapi pas biantara lulumpatan wah manya we aya biantara lulumpatan naon cenah ieu teh yah eta nepikeun biantara sapatos nama ieu nu terakhir nya dina laungan anu ayeuna tuh anu terakhir bapak ngaturkeun nuhun kana perhatosanana terus pami aya patarosan kana materi-materi seueur saresnana patarosan pasti we teu ngarti gitu nya kudu saresna mah teu ngarti teh ngarah milarian deui ah teu cukup ti bapak berarti merehin milarian informasi-informasi nu sanesna. Nah, tiasa saresna kanggo pertarosan tiasa di kolom komentar dina GCR nya biasalah diskusi sapotos kitu tong siga kamari kumaha damang pa alhamdulillah damang pa ngan kitu we hungku atuh aya pertarosan ke aya naon ke ngarah rame dina GCR teh nya siap nya ya atuh nuhun sekali deui. Mung sakitu hapunten bilih aya kalepatan dina bapak ngadadarkeun materina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.